Fa iza kana rajulu sholihan, di mana-mana soleh, fala tazalu yuqalu laha dzalik hatta takhruja. Teu eureun malaikat bari nyabut teh, Allah ridhoeun ka anjeun, ulah sieun-sieun. Dicabut, tenang maneh, Rabbin rodin ghairi ghadban. Mantak jara senyum, mantak mayit teh senyum lantaran malaikatna ngomong kos kitu, tenang bae, keluar, terpuji anjeun mah keluar ge jeung sing bungah lantaran Pangeran ridho ka anjeun. Eta teh terus bae datang ke hatta takhruja, keluar dengan senyum kadeleuna.